بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم nyanggakeun silaturahim tenganggap diri teh alim cuma sadar abdi ge muslim abdi sejamosting syairan sebab naresepna doman ieu kisah nu kaalaman basa hirup di pamondokan karaos perina ati lalakon hirup keur nyantri dina siang oge na wengi tebiti umi abi hirup kedang ngaraosan masak nyuci ku sorangan bahkan mineng kaalaman beteng perih kalaparan komo muntos musim hujan sulu oge langka pisan nepi jendela babaturan semplak seep di bareuleuman da atuh santri salapi bubar ngaos tengah janari atuh pugu warung nasi sadayana tos dikaronci nu banget sedih kacida tuang nage saaya aya borora ah lauk peda uyah getos mulai langka ngan ukur nuangan nasi di bulet-bulet ku santri meni mirip bola kasti nuang nage suraseri mata kami para alumni henteu putus silaturahmi kajen kami tos tengah hiji tapi kami teman sejati beda jeung budak sakola mun tos lulus garede laga padahal eta kolotna seep sawah jeung pakaya tapi na jarang bersyukur ka kolot wani ngagusur kana siksa nu maha gopur da di dunia na kalupur teu mangfaat waktu nu lila mang taun-taun sakola akhlak adab teu dijaga ka keluarga na doraka.